Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih di channel Kang Iwan Oke Garut ya. Wilujeng kau ka sadayana anu setia sok manco terus sewang-sewangan. Karesan Iwan ayeuna lebih sareng si ganteng. Menuju di bumi si ganteng. Ganteng kalam teureun-eureun. Anu baheula mah dina film si Boy. Anak jalanan. Boy anak kucing. Bagian jalanan. Mas sehat, Ru? Alhamdulillah. Tak gitu, Ru. Ayo. Biasa we. Sesak Covid. Oh, banget sesak Covid bagian nya. Nu langkung ti payun nuhunkeun ka sadayana khususna ka Covid. Oh, saya teh nganuhunkeun ka Covid ai maneh. Anu parantos masihan sembako, anu parantos masihan pantosan. Lantaran ayana Covid simkuring kantos dipasihan beas ku pamarentah nuhun. Nuhun pisan. Dibere maneh. Teu. Sia teh. Kok dibere pemerintah beri henteu nya kumaha sia teh. Pada kaasaan mihna, kaasaan naon laukna nuhun. Oh, nu kaasaan anu teu mah henteu we mere. Teu pati kumarot teh bungkul. Kan bae nu penting mah seniman ayeuna maraju deui, Ru. Tah eta bener. Seniman maraju deui bisa aktivitas deui ciga biasa. Getih beureum deui. Heeh. Beungeut hideung deui eta mah. Kan kamari mah beungeut urang pias wan. Oh, kemari mah. Pias beungeut teh. Kunaon Ku pias? Covid mah. Kan lapar nahan lapar. Ayeuna mah biasa normal deui. Hideung deui we namanya. Deui deung. Naon? Geneuk. Mana mah sahid mun dina ieu mah sahid teh maneh teh. Apa lain ge? Naon? Kalah hideung. Gitu Ru lah. Geus rame deui nya eta mah Ru. Alhamdulillah ngeureueuh we saeutik-eutikeun. Heeh. Mudah-mudahan jeung berkah sadayana ye ka seniman. Tah gitu. Tapi mah bade pangsiun jadi seniman teh. Or jadi naon atuh? Tukang ngalacang kaleng nama. Kana cang. Oh, sagala maneh mah sagala digarap teh ina mah da. Cangkaleng. Lain boga carita maneh ti heula na kumaha boga carita. Ada kopi atuh. Ah, moal mi. Boga carita kumaha Ru baheula cing. Baheula teh kan sameme jadi seniman. Heeh. Kan pernah ngojek. Oh, pernah ngojek? Pernah. Alah, Pernah ngojek. Kabeungeutan bener. Pernah dina gawe di pabrik. Di pabrik. Pabrik TV. TV naon? TV anu sadaya kieu tah leutik. Pabrik bata. Bata teh lain TV atuh. Bata pernah. Heeh. Pas bogo di 5 Mangarituan. Heeh. Oh, kealaman eta teh. Alamannya anu akhirna mentokna di seniman. Aduh, heeh. Di seniman gitu. Sebenarnya mah lain kahayang gitu. Heeh. Kajurung. Kacurung kunaon? Pangabutuh. Heuh anger we si teh. Sagala ge ku pangabutuh kacurungna mah. Pangabutuh eta jadi. Heeh. Lah, Kan kahayang mau jadi artis sebenarnya masih cita-cita mah. oh cita-cita teh Artis. artis naon? Artis na TV. Wadah. Hayang abus TV hayang mah. Tapi bisa mun ayeuna. Kan heurin. Hese abus TV. Heurin ku huntu jeung. Heurin. TV da rumahi. Lain sih teh, lain maksud asup TV kitu sih teh. Da mun kudu di syuting heula ciga kieu, pan. Ari asup kana TV nya heurin sih teh mah Ada asup. saha jelema nu daek nyoting urang atau apa sorangan. Sia mah sok ngalewihan pangeran eta kamaripan ku kucing di syuting sih teh. Ari baheula mah keur SD cita-cita lainnya di artis. Hayang jadi naon Hayang jadi tentara. Allah. Halus pisan. Kan ai tentara kan resep Batak model para pejuang TNI, model ti kepolisian, eta para pejuang nu sangat luar biasa, Ru. nya Anu kudu ku urang dihormati, terus ku urang teh kudu bener-bener wah, kan ari ngaran-ngaran pejuang mah wan kudu mawat heula bisa dikatakan pejuang. Ai can mawat can bisa dikatakan pejuang. oh model baheula para pejuang eta bener pejuang nu maramat teh nya. Nya. Tapi meureun aya panu masih kana jumeneng model
pun aki ayeuna teh yuswana teh 102 tahun, Ru. Usia kene sehat jag-jag Masih sehat. Masih sehat kene ayeuna teh. Yuswana teh 102 tahun. Lah ieu favorit jeung gelas. 102 tahun ayeuna teh, Ru. Yuswana teh 102 tahun ayeuna teh. Siga geus kolotnya. Lain siga sih teh geus kolot. Geus kolot. Tapi aki di dinya mah teu katampo 102 tahun mana asli. Kumaha gitu? Katampo teh siga 101 tahun we. Beda hiji nya teh anger we. Tapi alhamdulillah sehat kene. Amin. Baheula teh merjuangkeun kemerdekaan Republik Indonesia. Aki teh lahirna teh tahun teu make tahun lahirna teh di bidan teh. Da anger atuh buka tahun baheula ge. Tahun 20 mun teu salah mah. Tahun 20. Tahun 20 lahir. Saratnya Sawinu atau Sawinu nya. Nya Sawinu leuwih anu teh. Nya Sawinu leuwih tahun 20. Jadi baheula teh pernah ngalaman zaman Belanda, sepupu Jepang. Tah ngomong-ngomong ari kuat baheula mah. Umurnya kan arawet beda jeung ayeuna. Bener. Naon tah gara-garana? Tina dahareun, Ru. Oh dahareun. Tina dahareun ai Ai contohna dahareun beda baheula jeung ayeuna ai naon? cek aki pan tina dahareun mode baheula mah dahareun tina bebetian. Poa tina ganyona, tina sampeuna, terus hui pan baheula mah tuh da sagu naon teh ada hese atuh baheula mah. Model enak makan eueuh seblak. Seblak. Wah. Baheula mah can aya seblak. Ai lain banget mana di seblak ayeuna. Tina dahareun. Berarti urangnya tina dahareun kan beungeut kieu. Bisa jadi, Ru. Urang teh kan kebiasaan di ngaran di kampung sih sebenarnya mah beda jeung di kota kan. Benar. Ai di kampung mah kan dahareun teh selalu anu kudu dibeulem. Da sambe dibeulem. Ya, benar. Asin dibeulem tah urang teh eta beungeut kieu teh rupa kieu tah. Sesa dibeulem. Akibat loba teuing dahar anu dibeulem berarti. Jadi tina sampe hideung teh pindah kana kulit teh. Napa? Napa? Nah aya kitu. Ai maneh atuh ngadahar sambeut teh jeung nu tutungna. Jadi ka bawah tutung sia teh. Letak di dinya. Ada kurang-kurangna hirup tuh bisa bersyukur nya runya. Kudu bersyukur teh di dinya. Hirup mah jalani, nikmati, bener. syukuri. Dah. Sakit we. Lah. Eta pituah ti sepuh eta teh. Sepuh sa. Kan hirup mah cenah. Dunya mah tinggalkeuneun. Heeh, dunya mah. Akhirat sampeurkeuneun. Eta. Kan aya hadis tadi dinya. Kumaha hadisna teh? Aya hadis lah itu teh. Pira ku hadis ngahiung gitu aja teh. Kan tapsih. Aduh, tapsih. Gitu, Ru. Cing ngebeluk lu saya tikru ah. Hah? Ngebeluk. Geus eureun sebenarnya mah. Nah, haung ujung urun. Kan ayeuna mah cicing di pesantren. Udah. Jarang ngabeluk eta mah. Heeh. Paling tahlil. Beda deui tahlil nya. Ai ngabeluk eta suara ngabeluk mah pan tina suara petitnya. Petit. Suara leutik eta mah. Beluk mah cing contohan saya tikru. Keur pura abi teh. Parasan abi teh nuju gangguan teknis teh awak teh. Oh ngedrop. Ngedrop abi. Sibuk teh. Jarang-jarang kan beungeut asup kana HP. Pan ari model beluk mah tema-temanya. Gitu kan? Gitu udah beluk mah. Cigawira. Jaring kelah kali-kali memakai kaca birunya. Siap. Kali-kali memakai kaca pi urang-urang ngahibur pemirsa we nu mika cinta kana budaya Sunda. Kema urang tartibkeun sagarupina. Oh iya, Tartibkeun sagarupina. Naon supaya urang teh urang Sunda teh teu apa kana seni Sunda urang sorangan. Kudu apa? Kudu apa? Amun cek paribasana mah jati urang kasih ku junting. Bener. Piraku atuh urang Sunda teu apal kana calung. Nah, Teu apal kana cigawira. tapi kadang-kadang kan budak ayeuna mau ditanya calung. Ade, tahu terang teh calung. Apa itu calung? Gitu. Kan tidak dikenalkan sama lingkungannya teh pangaruhna teh. Tah eta. Kalau dikenalkan sama lingkungannya dengan seni-seni yang ada di Sunda, pasti mereka tahu. Ada. Oh. Bahasa.
Tak gitulah. Pokoknya mah kirang langkung nama meren ieu mah babalagon jangan we ngobrol lah. Kanggo ulasan. Nya gitu ngobrol jeung Ayuan sareng Mang Guru. Eta hapunten pisan bisa kalepatan. Oke, next urang dijentrengan make kacabu iraha we lah. Salam baktos Ya, kasadayana. nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.